hirup manusia terlepas tina masalah teu gampang bisa ngalepaskeunana teu gampang ngalepaskeunana mun urang hayang lepas masalah hikmah Gusti nu jadi rumusna Sampurasun para wargi. Sehat, Bah? sehat Aduh, Abah Deni, Abah Omen, tepang deui Abah Budi, Aa Geril. Pamirsa hirup manusia tara leupas tina masalah. Pargi kitu urang kedah milari rumus masalah di dinten. Terus tuh, janten enak urang aya dina rumasa. Rumus masalah di dinten. Para wargi dina danget ayeuna urang sejak ngaguar badai medar masalah di dinten patali sareng sifat aya pasadeungeun mah egosentris, Bah. Jadi mentingkeun diri sorangan. Teu tara pernah mikirkeun batur. Eta teh jiga abdi baheula atanapi istilahna teh jelema bedegong. Mawa karep sorangan, kumaha aing kitu tah. Patali sareng hal eta rupina urang biasa ningali kamandang ti Abah Omen heula nya. Mangga. Bah, eta teh tadi kan dina lagu ngawitan hirup manusia tara leupas tina masalah. Kalebet masalah hal bedegong eta ge kan masalah, Bah. Kamandang Abah Omen kumata. Janten kieu nya anu karaos ku abdi kitu nya di upami abdi ngimeutan hiji-hijina jelema gitu nya, hiji-hijina jalmi terutama sifat-sifatna gitu nya. Ieu mah ulah nyareoskeun nu sanes nya bilih-bilih omongkeun gitu. Ieu mah lamun abdi ninggal di kulawarga we nya gitu. Di kulawarga abdi gitu. Tos keluargaan? Atos dong. Oh. Mohon. Atos. Sabaraha putra? Putra teh muntah empat tilu. Muntah empat. Nah, iya nya. Putra tilu mana? Sok malah jeung bala. Tilu. Jadi upami nangetan sok sanaos ti sakocoran gitu. Tapi geuningan sok beda sifat-sifatna teh. Sifat barudak urang teh nu tilu teh benten-benten. Benten. Aya nu mawa karep sorangan. Aya anu ieu mah kieu, Sing jentre karakterna teh ulah kieu kan teu jelas. Nya. Misalna nu kahiji misalna nurut. Karakterna teh nurut. Tapi benten jeung anu kadua mah mantangul. Ayeun mantangul. Nya tadi dari di Sunda mah gitu sok aya istilah-istilah pasipatan. Nya leres eta. Itu aya mantangul, bedegong. Aya bedegong. Aya bangkawara. Aya huras beheung. Huras beheung aya. Beda nya ka. Ta eta teh pasipatan anu aya dina diri jalmi gitu nya anu terutamana nya dina kulawarga. Memang eta osok ngajantenkeun hiji emutan kanggo abdi mah gitu nya. Janten masalah kumaha ieu da kurarasaan mah asa teu ngajarkeun kitu urang teh gitu nya ka budak teh gitu. Tah rumusna Abah Omen kumaha sangkan tiasa ngelehkeun eta masalah. Tah ari abdi mah kieu gitu nya sakedik we gitu ari pengalaman abdi mah gitu nya. Lamun jadi urang heula anu kudu diajar teh gitu nya. Tah jadi lamun urang
lamun urang ngabejaan misalna kabudak urang Leres. bari jeung urang eueuh keur nyontokeunana hese gitu sal bisa we ngomong kitu ari manehanana misalna kitu solusina teh ti diri urang kedah ti diri urang keneh jadi contoh ai kamandang Abah Deni Take bah. Urang teh kudu sadar. Baigi sadar. Ya, sadar naon heula. Ini udah dicoreskeun ya maksudna sadar yen urang teh moal bisa hidup sorangan. Hirup meureun Bah. Hah? Hirup. Mohon, moal bisa hirup sorangan. Moal bisa hirup ku sorangan. Eta. Moal bisa hirup sorangan, moal bisa hirup ku sorangan. Nah eta. Cik jentrekeun Tah, Raden. eta teh tos ditangtoskeun ku pangeran. Upami tiasa mah cekap we sapulau hiji jalmi gitu. Mohon. Dan teu atuh. Tingawitan oge diciptakeun. Tos dua. Tos dua, hiji heula mo. Hiji heula. Hiji heula. Rasanya dua. Maksudna moal tiasa upami hiji wungkul. Laras. Kedah aya nu ngabaturan, kedah gaduh babaturan. Jadi upami urang hoyongnya saporos disebatkeun di dieu. Jelema nu tara campur jeung batur sok mentingkeun dirina bae. Langkung teh eta teu narimakeun yen urang teh diciptakeun moal bisa hirup sorangan. Berarti nya eta sadar teh apaan? Jadi kedah sadar. Sadar ya orang moal bisa ku sorangan. Nah, moal bisa hidup sorangan, moal bisa hidup ku sorangan. Berarti orang teh butuh batur. Hartosna urang teh ulah mentingkeun diri sorangan. Moal bisa. Moal bisa. Eta teh moal bisana sarua jeung ngalawan pangeran eta teh. Ngalawan. Saha urang jelema ngalawan pangeran ngalawora. Ah kitu Baden. Aduh luar biasa ti kamandangna Abah Budiman. Babah. Nuhun. Tapi da ari kacenderungan jalmi mah memang resepna genahna ngahna-ngahning bisa nyandang bisa nyanding teu mikirkeun ayeuna eta teh entong kadinya. Teu mikirkeun ayeuna teh sagala rupa proses atanapi prestasi anu dikengengkeun teh teu leupas tina campur tangan jalma sejen. Oh, contoh suksesna Abah Budiman danget ayeuna teh margi aya jalmi nu sanes anu ngarojong. Muhun ngarojong tong anu ageng-ageng nu alit we tina raksukan oge Ih, pari mah ageng. Muhun tos sabaraha jalmi ayeuna tiasa abdi ngangge raksukan sapertos kieu teh tos sabaraha jalmi nu terlibat. Oh, ti kawit anu ngadamel benangna tina kapas, anu ngaputna, ngobrasna, anu ngawarna anana, eta tina raksukan wungkul teu acan deui ti nu sanes. Alah leres ieu. Seueur. Muhun ti nu sanes janten ayeuna upami gaduh emutan nya memang cenderungna jalmi tadi hoyong kitu nu penting mah urang we bisa ngahendang-ngahending bisa nyandang bisa nyanding teu ngemut ka anu sanes nya eta tangtos lepat. Margi mentingkeun diri nyalira mah margi teu tiasa hirup tadi teh saur Abah Deni teu tiasa hirup nyalira kitunya. Najan ayeuna urang seueur artos oge kangge mayar anu sanes janten padamal da artos oge aya nu nyetakna. Ngalibatkeun deui jalmi nu sanes. Janten sadayana ge teu tiasanya berdiri sendiri gitu nya, teu tiasa ngadeg jalira. Kitu panginten Bah. Cik ai kamandang Geril dina obrolan urang ieu kumaha cik mangga diguar tina noman ye. Salaresna ya tina definisi jalmi pan nyata makhluk sosial. Aduh leres ya. Artina makhluk sosial di dieu teh anu bersosial anu namina sosial mah moal mungkin nyalira. Leres. Pasti kedah aya jalmi deui gitu. Dua orang lah minimal gitu. Nya balik deui nu tadi pan ti mimiti jalmi turun ka bumi ge pan ti dua jalmi gitu. Hiji heula teras jadi dua. Ya hiji heula teras jadi dua kan. Berarti ketika jadi dua eta nya aya sosial di dinya gitu. Aya interaksi gitu tah saling membutuhkan gitu kan. Di dinya nya boh kitu oge urang salaku jalmi di wedal oge pan
teu ku sorangan gitu. Nya, Aya aya peran bidan. indung, aya peran bidan. Terus maot, moal mungkin orang nguburkeun sorangan. Nya dikeun ka maot ieu mah jeung gitu. Cing geuning. Bamen, asa aya kidungna teh nya. Jalmi nu mentingkeun diri sorangan teh kumaha cing balukarna cing. Mangga Bamen. Oke dong kan? Nya Ayo. aya tijinya. Naon, Baden. Tadi teh nu Aya tijinya. atos di Tacan. Oh, tacan. Oh, mohon. Tacan. Mangga. Mangga. Ku kinanti payo soban. Kinanti payo. Para wargi nyanggakeun kidungna. Jalma nu tara campur jeung batur. Sok pentingkeun dirina bae. Karena paham batur oge. Kajeun ceuk nu rea bener. Manehna tara satuju, manehna tara satuju. Duh, leres pisan bah. Jadi hartosna ngalangkungan kidung nu nembe tina siloka. Ieu ngebrehkeun ka urang yen jalma nu pentingkeun diri sorangan mah teu akur jeung baturnya. Tangtos. Kumaha Malihan. manehna mau karep sorangan. Nya disebut badegong teh nu kieu nya. Tah. Kalau bet tidinya malihan, naon tah bahayana sanes lepat hungkul itu. Sanes teu bener hungkul, aya bahayana. Bahayana kumaha bah? Bahaya pisan. Bahayana naon? Upami urang ngaraos teu butuh batur. Ieu leres. Aya waktosna lami-lami urang teu butuh pangeran. Aduh. Ya, jadi sombongnya akhirnya. Iya leres ieu jero. Aya bahaya eta teh. Bahaya. Naon bahayana deui upami urang teu butuh pangeran? Urang ngaraos urang nu paling gaduh kawasa. Lain teu butuh pangeran, tapi anjeunna hoyong jadi pangeran. Alah geuning. Bahaya teh. Bahaya. Mata upami aya jelema anu sok ngaraos gaduh kawasa, boga kawasa, eta teh tos ngalawan atanapi tos ngaraos teu aya deui seolah-olah anu langkung kawasa ti anjeunna. Sombong. Eta. Tah nyambung deui ka ayat anu 11 cobi. 11. Bari dipuisikeun Disajakeun sajakeun cik. Ieu masih kena aya patula patalina nya Ler. 11 sareng 12 nya. Mohon. Mangga. Sok prung. Sajak patali sareng jalma bedegong ieu. Tah. Ari ceuk pangrasa nu baleunghar. Harta bandana teh bisa ngajaga dirina. Lir kuta tohaga ngabudeur nagara. Ari hayang dihormat kudu rendah hate. Ari angkuh mah baris dijungkal. Leres pisannya. Nyambung. Jadi lawan kata tina jelema bedegong teh nyaeta jelema nu rendah hate. Nah, kudu Kudu rendah hate. kudu ari hayang dihormat. Dihormat. Ari angkuh mah Angkuh mah baris dijungkal. Aduh. Gi kumaha bah? Cik atos diserat teh moal lepat. nya. Moal lepat we pokona mah. Nu tadi teh anu ngaraos gaduh kawasa Nya. Oh. Ku sombongna eta ku sombongna dijungkal tah. dijungkeul tangtos ieu mah moal lepat we pokona. Jadi istilah cek parepos orang hoyong tijungkeul atau hoyong jadi jalma anu naon ti namina bidangkit. Nya binangkit jalma anu motekar anu Eta. Jadi pami kitu mah Tah. jalmi bedegong teh ngandung hartos di jero hatena teu ngagaduhan sifat rendah hate. Eta. Handap asornya. Baden kumaha cika mandang Bah Omen. Nyaon teh ya. Nya patali sareng jalma anu bedegong ieu anu teu ngagaduhan sifat rendah hate. Solusina rumusna. Kumaha? Nah, Karena bisa Sampean sebetulnya urang bisa handap rendah asor. hate. Handap asor. Eta.
numutkeun pengalaman simkuring ya. Gini gitu, saya pengalaman simkuring. Memang ngajaga hate teh lain hal anu gampang gitu nya. Kadang-kadang urang osok kapangaruhan ku ti sisi ti gigir anu mangaruhan karena hate urang gitu. Janten lingkungan oge tiasa janten pengaruh gitu nya. Misalna ieu pangaruh ti murang kali. Pangaruh ti istri. Kadang-kadang anu ngajantenkeun urang keheul. Nah, tapi lamun urang misalna tiasa ngajaga hate urang supaya anu di luar urang teh henteu ngaganggu kanu di lebet urang. Intina ari pribados mah hiji gitunya. Urang kedah caket jeung Gusti eta. Ari abdi mah gitunya. Caket jeung Gusti. Jeung Gusti. Nah, jadi osok sanajan anu ti luar jadi pangaruh anu gede gitunya. Tapi lamun urang raket jeung Gusti mah urang bisa lamun ceuk ieu malah tiasa namengan gitu. Ngagaduhan tameng nu sumpingna ti Gusti. Ya. Pak Budi, Pak Budi lah sasieun sabeunyereun manawi ye masalah bedegong. Mohon masalah bedegong terus aya ge sabalikna ge kan rendah hate tadi. Mohon handap asor tapi da memang saresna mah handap asor teh jeung kajujuran teh raket patalina. Sapaket teh. Mohon kumargi naon? Kumargi aya nu disebat rendah hate, aya nu disebat ngaleulengit. Di Sunda mah sok ngaleulengit. Contohna kieu. Sabaraha bah gaji teh? Cekap we kangge meser uyah mah. Padahal dina kanyataanna meser uyah sagudang lagi cekap gitu. Gitunya mangga ngaleulengit teh. Ngilingi atuh cenah ka dieu ka saung butut. Padahal mah gedong sigrong gitu. Eta mah pan tos katohian. Eta mah sanes rendah hate ngaleulengit. Tapi ai rendah hate mah dibarung ku kajujuran. Jujur teh maksana teh nya apa adanya sakumaha ayana sareng henteu disebat-sebatkeun gitu. Biasa we ayana kitu eta handap asor gitu. Handap asor rendah hate teh sapertos kitu janten sanes ngaleulengit rendah hate mah gitu. Tai ieu mandi ye Ageril ye. Ageril. Kumaha ai kamandang Ageril ye patali sareng karakter bedegong jeung nu handap asor tadi. Patalina nya salaresna mah ada pami numutkeun abi kitu nya. Mohon Aya jelema nu handap asor teh anu rendah hate teh apa nya? Mohon leres bedegong. Anu bedegong. Anu henteu bedegong. Anu teu bedegong. Biasana mah sok duka kunaon nya. Siga kieu lah kadang sok aya jelema anu istilah nama teu enakan sareng anu sok ngamanfaatkeun pasti sok dipertemukeun gitu. Sami jeung siga jalmi nu bedegong sareng nu handap asor kitu nya. Pasti sok dipertemukeun tapi cek abi kitu nya leres eta teh bisa jadi penyeimbang gitu. Abi mah saha terang anu tadi nu bedegong teh tiasa kacana ke hal anu positif ku nu handap asor tadi. Badeni. Terus Ieu aya oge cenanya jalmi anu handap asor mah oge salian rakat sareng sasama, rakat sareng Gustina. Laras teh nya. Tangtos. Tangtos. Mung aya gogoda teu? Nya biasana sok aya. Aya. Naon gogodana? Tos disebatkeun dia dina Siloka. Cing. Kumaha cenah ye? Tinggal di anu ka saberapa tadi teh anu ka 11 teh ari ceuk pangrasa nu baleunghar harta bandana teh bisa ngajaga diri. Eta gogoda. Gogodana tina harta. Abdi gaduh ieu. Teu acan gaduh ge di pilarian. Kudu gaduh ieu kanggo ngajagi nya kanggo ngajaga dirina. Gaduh bedog kanggo ngajaga dirina. Nya. Naon deui tah? Gaduh nya ayeuna mah sanes ku istilahna mah kanggo bela diri hungkul. Nya.
Ningal batur boga tas mewah teh apa Nya. buatan luar negeri teh apa Leres. ngaros regreg teh orang teh aya hargana kulantaran orang teh gaduh tas anu berharga. Nah, orang teh jadi berharga kulantaran make sepatu anu awis gitu kan. Leres. Janten ngandelkeun eta bah. Eta gogodana. Ningal asa bahagia gaduh eta, asa tentrem gaduh eta. Gaduh mobil nu dua keluaran anyar. Gitunya. Waduh. Mau bisa dua rodanya mobilnya. Nyeti Opatnya gitu. Aya oge ayeuna nu dua roda gitu kan. Aya nuju diciptakeun. Mohon tapi nu arageung siga setum teh apa dua roda. Oh nya dua Hiji roda. payun, hiji peger. Capek ngompana lamun kempes. Iya, koneng gede eta mah. Tapi jalma teh nya tos gaduh eta oge kinten-kinten. Nya. Tos ngaraos aman teu acan. Teu acan nya. Acan. Nya geus boga mobil hiji hayang dua. Geus dua hayang tilu. Eta gogodana bah. Leres. Keserakahan. Serakah. Eta kalau jalma bedegong gitu teh. Tangtos. Mawa karep sorangan. Mawa karep sorangan ngandelkeun dirina eta harta banda. Oh, harta banda. Ngandelkeun harta banda. Ya ai sugan teh tiasa istilahna orang hoyong aman bayar we eta satpam bayar we malihan ayeuna mah punten ya aya nu gaduh senjata api malihan. Oh, aya sanos awis ge peser we. Tapi sok anu bedegong di jalan teh. Keluarkeun teu? Injek sok dikaluarkeun pamer. Eta. Orang gaduh ye dar. Ningalikeun eta jelema bedegong. Ya, sanes nyindiran ieu mah sanes nyindiran. Tapi buktosna kanyataan buktosna anu kitu cikan dihukum teu. Kedahna mah dihukum. Tangtos aya hukum. Aya hukum. Aya. Teu lami eta langsung ditewak. Tos ditewak naon teh? Hampun teh. Oh nya. Hampun teh. Gitu. Tos ditewak mah ban. Nya. Ngeriana kitu, tapi di mana nuju ngaraos abdi kiat. Weis. Tinggalikeun, pintonkeun. Nah, kudu handap asor. Berarti kadang-kadang orang teh kudu ditewak heula ku pangeran. Ngara ulah bedegong, ngara ulah sombong. Handap asor. Janten ayeuna upami urang ngalaman anu karaos awon, eta tiasa janten Gusti teh nuju newak urang. Ditewak ku pangeran, upami urang nuju ditewak ku pangeran. Kinten-kinten naon anu dicarioskeun. Ngalawan atau napi nya sakedahna mah nurutkeun karena kahoyong pangeran. Eta nuju dibentuk saurna teh. Leres teu, Bang? Leres pisan. Nya nuju dibentuk ku pangeran. Eta mohon ta. Eta namina handap asor sok nyarios naon hapunten. Cirina teh salah saeusna kitu. Eta biasana di akhir nyarios teh hapunten, hatur nuhun anu kasuhun. Hapunten bilih aya kalepatan. Handap asor eta teh. Teu ujug-ujug kinten kumaha aing we rek tarima rek henteu pokona kudu ditarima. Bener teu nama kumaha engke kudu ditarima. Tah eta. Upami kitu mah tiasa dicindekeunna petali sareng hal eta yen jalmi neangan dunya berana kabeungharan sangkan dirina dipika hormat ku sasamana. Eta. Oh, eta. Ngartos ya nama? Eta. Abdi mah ngartos. Eta ngartos. Ngartos bah. Iya bah, iya ge aya patalina ya sareng anu ka-13. Kumaha cing? Dek di haluangkeun. Nya bah auskeun. Ku abdi? Bade auskeun mangga. Sok. Cobi. Memeh ngajawab. Regepkeun heula lamun teu kitu tetela maneh teh bodoh celaeun. Handap asor teh salah sawiosna ieu. Sikepna cek basa deungeun mah attitude. Tah nya. Jadi urang teh mun samemeh ngajawab teh kudu ngaregepkeun heula. Margi lamun urang langsung motong berarti urang teh kalebetna tetela maneh teh bodoh. Bodoh. Celaeun cenah. Tah. Oh. Celah janten tah nu kahiji tah nu kalimat-kalimat nu ngawitan tah. Memeh ngajawab. Regep dangukeun heula. Dangukeun heula. Dangukeun heula. Eta teh mereka model sifat-sifat kitu teh seueur kitunya lamun cing kumaha menakan gitu nya kumaha cing. Lamun aya lamun babaturan gitu. Kantos aya gaduh pengalaman ieu. Nya, kumaha bah?
lamun urang ngomong teh lamun kareke urang sekecap geus ngomong deh Samber. eta teh sok perkara jitu nya. Nya ka urang Jadi kaur ka urang teh Dia lagi hoream ka urang lagi eta teh seueur teh jauh aja begitu teh. Sieun kapiheulaan eta mah. Sieun kapiheulaan. Heuras ganggerong meureun. Tapi abah mah sanes ngalepatkeun maksudna. Sanesnya sanes. Nyarioskeun pengalaman. Pengalaman seueur di antawisna jalma-jalma anu kitu gitu nya pasipatan kitu. Cing lah ulah gitulah. Ya udah hese. Da sok keheul nya lamun urang ngobrol geura. Nya. Urang ieu encan nepi kan anu dimaksud Kanu maksud Geus disamber. Samer gitu. Itu mah poho sok Seueur teh ngeueut bensin teh. seueur poho kadang-kadang ngobrolan. Nya. Urangna ulah kitu nya. Nah, eta. Eta Mbah Budi kumaha nyarios teh? Ya intina mah panginten hoyong ieu eta mah hoyong nanti disebut teh nonjolkeun di maneh gitu sieun kapiheulaan kitu nya sieun kapiheulaan jadi mending ge dipiheulaan daripada kapiheulaan gitu makana tadi disarioskeun pan kedah nama ngaregepkeun heula ngaregepkeun heula ieu mah da sieun kapiheulaan gaduh raos eta gitu tah eta pasipatan eta nu kedah di ieu teh panginten nu kedah di omean teh kitunya entong ngarasa hoyong sieun kapiheulaan tos we ditempas unggal batur ngomong teh gitu padahal mah cangtang tos ka mana Abdi pernah gitu. Abdi pernah badegong gitu. Sakedah nama cek bahasa Indonesia namanya lambat berbicara terus cepat mendengar meureun tetenya. Cepat mendengar heula. Cepat mendengar, lambat berbicara berkata-kata. Dengar, dengekeun heula. Lambat teuing lambat berbicara teh goreng. Ku uleun. Maksudna teh aya waktosna urang kudu cicing. Aya waktosna urang kudu nyarios. Tah, asa aya teh geuning ieu. Aya. Ayanya ayatna. Tah mohon. Mangga. 20 teh nya 22 hiji. Anu ka mohon. 22 hiji. Di Raja. Sok raja. 20. Oke, saecan lebet ka dinya pamiarsa ieu rupiah ieu salporet waktos. Alah katanya. Sono keneh nya. Nya yang kolong kana waktos. Sono mana takunya Mohon. waktos kedah mukakeun urang. Tah, mangga atuh ku Abah Deni dicendekeun heula ieu, sajewewet heula weh. Intina masalah badegong urang teh kudu kumaha ieu? Tah, solusi rumusna. Anu kahiji teh nya, anu ayat hiji teh nya. Iya, dua hiji. Tapi aya patali tangtos sareng ayat kahiji. Sareng dua hijinya, Bah. Sareng dua hiji. Mun jamuga moalna urang gumantung kana omongan sorangan. Dua hijina. Sabab hirup teh goreng ku omong, hade ku omong. Balukar tina omongan urang nu nanggungna urang kene. Pamiarsa janten jalema badegong salaresna mah tiasa ngabalukarkeun hal anu kirang sae kanggo diri urang sorangan margi kitu ngalangkungan rumus masalah sadidinten hayu urang lepaskeun eta sifat badegong sakumaha ieu ngalangkungan kecendekan ti Abah Omen, Abah Budi sareng AA Geril. Prung hatur nuhun para wargi. Jamuga moalna urang gumantung kana omongan sorangan. Jamuga moalna urang gumantung kana omongan sorangan. Sabab hirup teh goreng ku omong, tur hade ku omong. Balukar tina omongan urang nu nanggungna urang-urang kene. Sabab hirup teh goreng ku omong, tur hade ku omong. Balukar tina omongan urang nu nanggungna urang-urang